Subhanahu wa ta'ala. Insyaallah teman-teman NU, keluarga besar NU akan mengadakan satu bakti sosial, mengangkat keramik yang ibu duduki sekarang hari Rabu mau dibongkar, lalu ditutup, nanti ini agak rata sedikit, itu jadi musola, ini jadi aula. Rabu insyaallah kita akan mulai. Oleh karena itu, di kesempatan ini kami mohon doa dari ibu semua, dari lisan-lisan ibu dan para kiai yang ada di sini. Semoga rencana kami seluruh panitia oleh Allah diberikan kemudahan untuk menjembatani antara cita-cita dan kenyataan. Kebayun hayu urang sami-sami panjatkeun puji syukur ka Ilahi Rabbi anu mana alhamdulillah urang sadayana dikudrat diirodatkeun ku Allah Subhanahu wa taala kanggo tiasa pangkalan dina aflah barokah dina raga panaosan muslimatan rutinan muslimatan kusabab pangaosan muslimatan muslimin tepati hadir bu wajar. Nah, dasabab pangaosan akhiran muslimat ay muslimina sabaraha ekor banyak. Lumayan tanpa pamali keresahan. Jadi seueur bae acarana. Salawat kali salam mudah-mudahan urang sadayana hari urang sami-sami limpah curahkeun ka junjungan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula wargina ka para sahabatna ka para tabi'in bangun tabi'in tungguikeun ka urang sadayana mudah-mudahan di yaumil jaza urang angkeun janten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur nuhun ka pengatur waktu, penata acara, kepala suku. Tutup telepon ada. Kakang Eris kami pandang beparantos kasihan waktos kesini kuring kanggo ngiring cumarios dina ieu tempat. Anu ngadaros sasarangan oge atur hormat simpuring ka para hadirin sadayana sahabat-sahabat para hadir para ibu-ibu sadayana mudah-mudahan urang sadayana kusumping kana ieu tempat dipaparingan rahmat ku Allah Subhanahu wa taala kalayan janten wasilah kana maot husnul khotimah. Simkuring bingung, ujung-ujung gedita ngaji, simkuring da ilmu nabi ilmu teko, namun tas ngapalkeun bisa. Hari itu ngapalkeun mah teu biasa bu. Ayeuna mah cuan etang-etang ngadaros sasangan. Ongboro piwarang jero, nu deet oge simkuring mah teu biasa.
tomboropi di warang nu panjang nu podong oge hararese ayeuna nama sanepi-nepi we nya Bu biasa sanepi-nepi Bu sim kuring mah da teu tiasa ngaos bukan naon judulna bingung iri keur bari mikir keneh ya Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun urang ka alam dunya nyaeta teu aya lianti kanggo ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi aya lapan ya'budun dina ada kamar. Lapan abdi itu adalah eksistensi atau esensi seorang hamba kepada Allah. Terbukti di surat Al-Isra dan Allah ngalumpangkeun teh ka abdina. Nah, nyata kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, urang ge dituntut Isra jeung Mi'raj ku Allah Subhanahu wa taala. Ku jalan ibadah ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala supaya papanggih jeung maot husnul khotimah. Hoyong Bu maot husnul khotimah. Setiap maot husnul khotimah lain ngumpul dina carita. Tapi urang hiji ahwaliyah kudu husnul akhlak. Ya, akhlak mana? Husnul zahir, husnul batin. Jadi alus zahir, alus batin. Lamun hayang alus panuntungan otomatis urang kudu alus zahir, alus batin. Kumaha carana? Simkuring moal lumpat ka ditu ka dieu sesuai tupoksi. Simkuring dipercanten janten ketua jatman sok saja can mejehna. Kusal eueuh deui kapaksa we dijieun tapang lalu lumayanan gitu dijieun ketua jatman kecamatan Cipaku teh kumaha rupana nama ieu. Ya, itu weh tuang jalan bebarengan gitu. Mudah-mudahan jadi wasilah. Ku ngabdina urang itu janten wasilah bisa maot husnul khotimah. Alus akhlak dohir jeung batin. Lamun geus husnul akhlak dohiron wa batinan pasti husnul ibadah. Jeung batur moal basirik pidik kanjeng aya moal jahil moal loba cucukan we awak teh gitu Bu. Isilih omongkeun apal ieu doraka di jauhan, apal ieu manfaat di deukeutan, di bidawe dan sebagainya. Nah, ini sababna sabab urang ngadang husnul akhlak tujuanna husnul khotimah. Bu Raya. Garadu artos. Teu sarua, teu puyeuh, maksakeun inget oge ingat poe Sabtu tah. Udut oge jarum coklat alhamdulillah. Tapi sarehat Bu. Alhamdulillah. Taruang tadi enjing-enjing. Sarang naon rupa-rupa. Rupa-rupa. Kuring mah dahar teh terlalu pas jeung uyah Bu. Seindang-indang lagi jeung uyah mah diperlukan we daging sakilo alhamdulillah. Uyah kuring mun teu make uyah moal enak. Tanya Bu, urang teh kudu husnul akhlak. Carana beberes batin. Terang. Pami ngomongkeun batur dosa terang teu? Oh, sok terang. Nah, atuh. Oh, ari naonan mangan cenah oge na teh, ari naonan naonan apal dilakukeun keneh. Apa dina teh cungkrang? Loba nyeruan ada bus deui kadinya apa kamar geus diseureut. Nah, bus deui kadinya diseureut deui eta teh tidak kumaha. Apal ngomongkeun teh doraka tapi osok eta teh gregeteunnya Bu. Gregeteun komo aya gosip biasana nu ahli gosip mah eta teh istri Bu. Nah, istri
nu ahli gosip mah nu sok ngaramekeun alhamdulillah teh alhamdulillah istri. Nah, enggak istri kuring mah Allah di daerah itu dulu. Istri nu ngaramekeun tukang kredit saha istri ngaramekeun pangaosan alhamdulillah ngaramekeun surga istri amin gitu ya mudah-mudahan ngaramekeun surga istri teh ya kasabab seueur pangaosan lagi istri pangbabari ibadah sabar nama jadi awewe gitu nah pangbabari ibadah jadi awewe hiji teu kudu neneangan napakah da aya nu wajib yang napakah masaha salaki memeh rumah tangga ditanggung jawab ku kolot lamun urang doraka nu panghanana ditanya teh memeh rumah tangga hek urang maot kolot urang maot memeh rumah tangga nu pangheula ditanya teh pertanggungjawaban teh saha kolot urang moal langsung ka urang Gusti teh Bu nya lamun hiji awewe maot memeh rumah tangga dosa nya ditanya teh ngolot awewena tapi indung bapak na utama nama bapak geus rumah tangga boga dosa eta awewe nu pangheulana di titik beratkeun teh saha salakina karena awewe dihadapkeun tanggung jawab lalaki di luhur awewe dihandap leres Bu itu jadi dosa ogenan pembaka seuri dalam jadinya maksudnya dosa teh nyaeta ditanggung dosa awewe kula warga kabeh ku kepala kula warga lalaki dituntut ku Allah nya pikeun tanggung jawab kula warga dohiron wa batinan dunya ilal akhir di dunya lebihkeun ka akhirat dituntut tanggung jawab sehingga dosa awewe kudu ditanggung jawab ku salaki Lato aing ngeuna rek lacur we saindang-indang. Naudzubillah min dzalik. Lamun teu digeuingkeun, lamun teu dikudah-kuduh ku salaki nakakara. Dosana ditanggung jawab ku salaki. Eueuh carita Bu, dosa salaki ditanggung jawab ku pamajikan. Ya, eueuh carita dosa laki ditanggung jawab ku pamajikan. Dosa pamajikan bakal ditanggung jawab ku salaki. Jong ibadah ibu mah ya sing jong panggang-panggang ibadah awewe kumaha gampang tinggal turun tumut ka salaki teu kudu manggul perang betul melu bedil perang teu kudu sahingga jihad Allahu Akbar cicing imah nyambal ka salaki gede keneh ganjaran eta Bu nya kata panggang-panggang tinggal turun tumut ka salaki cek salaki teh ibu ece yaya kemudian nambu salaki bebek yayang bebek tinggal eta manehna cenah atawa nu di imah ngomongna teh padahal di imah teh aya panci aya katel butut hawu itu disarwakeun pamajikan jeung katel butut Allah Rabbi padahal pamajikan teh gede jasana murid mangeriku keneh kadang-kadang ngeriku pas kawe berarti boleh dah we sarwe pamajikan bagus ka mana asa sapu seperti ngais budak uimah nyantai eta lalak awewe nya lamun dilempangkeun kuar-kuir di imah teh dia bener nepi ka kawalimah nah eta ganjaran awewe gede Bu sakali sakecos kaput kolor kalaki ganjaran teh gede Bu ya gitu lamun ibu sakali nyium ka salaki ceremok jika nyium hajar ya eta teh gede bapana tas di sawah ceremok we cium itu ku ibu dasa kudu teteh seminggu sekali mah tuh Bu nya kudu teteh pamajikanana nyium ka salakina atawa nyisehan baju salakina apa mah kita caritakeun dina ukur hujan gede teh tinggal kitu Bu ibadahna awewe tinggal turun tumut ka salaki insyaallah husnul khotimah amin ya Allah ya rabbal alamin sabab kendalina hiji pamajikan aya dina tangan salaki sehingga diceritakeun cenah Bu aya awewe anu ringkes namanya
anu ramana udur nepikeun ka pupusna teu sumping dan sababna diwagel ku salaki eta alus gampang alus lalaki ngabebaskeun ka pamajikanna pikeun silaturahmi ka kulawarga kurang alus atuh di salaki nonton ke Indonesia tadi dicetak ku aing mah entong eta butut eta nya kurang alus awewe kumaha maksa entong cincin turun ka salaki eta jadi ibadah ceuk salakina menta anu walau ahla dari kota bin cenah gini sok sanajan dengan kontak lamun salaki geus hayangeun berean Bu sok sanajan keur masak sing sampe we saeutik kitu tah lumayan kan gitu ya da eta teh turut ka salaki jalan ibadah gitu tah Bu nah babari aya mah salaki mah hiji kudu dakwah kadua kudu niangan apakah lamun di organisasi organisasi dakwah Islamiyah eta Nahdlatul Ulama berat lalaki mah sabab jadi pamimpin di mana di dunia jeung di akhirat pikeun kulawargana sabab kudu mas kudu antroiyati cenanya sagala kabeh pamimpin nya kabeh anjeun teh pamimpin mas kudu antroiyati bakal ditanya tina sakabeh perkara nu dipindah. Oh, wacana urang mah bujangan misalkan bakal ditanya tentang dirina, ada dirina di peta pertanggungjawaban, kulawarga di peta pertanggungjawaban. Ya, jadi ustaz sok salajan leutik ustaz kolong di peta pertanggungjawaban. Sakampung, sa RT, sa dusun, sa desa, misalkan jadi ajengan sa desa ditanya umat sa desa eta Gusti Allah ke di akhirat awewe mah ukari basa kitu Bu jong tinggal turut ka salaki tong tinggal salat 5 waktu jeung ibadah anu sejena lupa geus jadi ibadah jadi ahli surga ngan sakali ngalawan ka salaki sapeuting malaikat ngutuk baeut nya Gusti Allah baeut malaikat ngutuk malaikat lamun sekali ngalawan ka salaki kitu nya di mana salaki teh geus ngorongnya urang geus sare jadi budak sare apaan ulah kitu nepi kantena misalkan Kang Eri studio teh imit ka deket TV we sare didinya nepi ka teh daek sare teh teh kan nepi ka isuk doraka teh cek kitu doraka wajib dibere sok saja urang keur sape iwalti keur halangan kitu tah nya aya aya mani tah eta jalan husnul khotimah pikeun husnul khotimah urang wajib sae dohiron wa batinan mun lalaki alus ka kulawarga alus ka pergaulan da kitu deui awewe alus ka salaki alus ka kulawarga jeung alus pergaulan henteu gampang lamun urang hayang husnul akhlak henteu ari hese mah Bu ngan henteu babari nya entong disebut hese cara kita teh entong disebut hese mah henteu ari hese mah ngan teu babari supaya urang husnul akhlak dohiron wa batinan ieu perjalanan husnul khotimah ya husnul akhlak dohiron wa batinan dohirna urang alus ka tetangga alus ka kulawarga alus ka babaturan itu cariosan tingkah laku dan sebagainya ari nu alus teh ngusahakeun kana supaya urang tong cucukan dari cucukan mah sok ngojos ka batur artina sok loba ngarikeun batur can alus teh anak teh Bu kitu nya ate alus husnudon ka makhluk Allah jeung ka Gusti Allah atena alus husnudon ka Allah jeung ka makhluk Allah ka Gusti Allah husnudon kesudon syukuran sopan itu husnudon ngan teu gampang henteu ari hese mah ngan teu gampang kusabab hese bereke tah henteu gampang henteu tapi ari hese mah kusabab henteu gampang bisa ditempuh cuman rumit jalanna nya eta aya solusi ti Gusti Allah dina Al-Qur'an disebutkeun nya eta kudu urang teh wajib thariqah nya eta thariqah mutabarrah nya wa may yudlil falang tajid lahu waliya mursyida sing sajal manu bakal disasarkeun ku Allah Subhanahu wa taala wa may yudlil falang tajid lan nya
parang ayalah didinya langkapun nasbin ya kata langkap nasab pasti paling salahna moal dipangitkeun ku Gusti Allah jeung wali-wali mursyid. Ari wali mursyid teh nyaeta wali anu nuntun hate jelema dibawa ka Allah Subhanahu wa taala. Nya eta ngaranna wali mursyid. Ari wali teh kabagi dua bagian, Bu. Aya wali masdur, aya wali masyhur. Sok dituluykeun ke bab masdur titik-titik sananya. Itu wali masdur. Ari wali masdur nyaeta wali nu ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh ngaranna euy teu kaciri ku batur borona aripuh cenah ogeuna sieun kapanggih ku jelema. Cangkangna mah tukang kuli, cangkangna mah tukang buburu, cangkangna mah tukang dagang. Ya, cangkangna mah jalma gelo, ternyata hatena teh waliullah, walina Allah, kakasihna Allah Subhanahu wa taala. Maka tongga gapai teh jalma teh nya, cangkangna mah tukang menta-menta, pengemis. Ya, buat teh waliullah Bu. Lamun nyuhunkeun lah teu gede ieu pengimis mah. Tara minta duit tuh Gusti paparing ka jalma teh nya, paparing duit 1 juta cara diberi 500 oge repe pengemis teh. Kitu nya. Entong nyapirakeun anu nyuhunkeun kasihan aya mah kecuali ieu aya kunaon disuruh dipasihkeun. Kitu. Eta ngaranna wali mastur wati urang garuman papanggih. Ngan urang mah teu apal da ditutupan teh ku Gusti Allah. Ya, ditutupan teh ku Gusti Allah. Kadang-kadang mah batur teh apal manehna ogenan salirana ge teh apal anjeunna teh tos diangkat janten wali ku Allah Subhanahu wa taala. Hiji wali masyhur. Kadua Allah aya wali masyhur, wali anu disohorkeun ku Allah Subhanahu wa taala di antarana wali yang mursyida. Wali mursyid anu nuntun jelema supaya deukeut jeung nepi ka Allah Subhanahu wa taala, supaya bisa Isra jeung Mi'rajna. Jelema hatena ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tah dibidana itu berarti urang teh nunjukkeun kana wajibna thariqah. Ya, ngamursyid sebenarnya mah teu wajib, thariqah teu wajib, ngan jadi wajib. Jadi wajibna kumaha? Nu wajibna mah husul ka Allah Subhanahu wa taala. Ya, kira-kira urang bisa tanpa bimbingan wali mursyid silakan. Ya, urang kira-kira bisa nepi da boga jalan ka Allah, apal jalan nepi ka Allah tanpa gaib, tanpa petunjuk, tanpa mursyid, silakan. Kalau tidak bisa, wayahna tuturkeun wali mursyid nu geus diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Di antarana di dieu nu dekeutnya almarhum guru urang sadayana Murabbi Rohina nyaeta Syekh Ahmad Sayyidul Wafatajul Arifin. Tos teu aya wakil talqina Pak. Ya, araya wakil talqina sabab wali mursyid itu nuntun jelema ti mimiti nu aya di dunya keneh dugikeun ka anjeunna. Pupus, pantos pupus. Eta mah dohirna dari para wali mangawatna ge mawa intikal Bu, pindah alam saeutik itu nya. Itu tah. Eta mawa para wali mah pindah alam sebatas teh mawa intikal wa hum yusakuna walakin la yashurun. Tong dianggap anjeunna teh para anjeunna nu maraos dina jalan-jalan Allah mau. Ya. Barita anjeunna teh merasa keneh hirup. Saterasna dirizkian biasa juga urang ngan urang teh terang. Nah eta wali-wali mursyid anu lancekeun thariqah dina hate. Di antawisna thariqah teh kan seueur aya 48 anu muktabarah. Nya kira langkung sakitu. Ulah ke urang kabeh situ sanggup diceukeun lari. Ya, aya thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah dan sebagainya seueur. Ya, thariqah teh naon pikeun menuju ka Allah Subhanahu wa taala supaya tina kanan cita-cita urang bisa maot husnul khotimah. Atas Bu, aya namina khotimah di dieu. Aya pilih ayat tinggal tapi husnul, ya husnul khotimah alus teh mudah-mudahan we dari nami teh doa gitu. Thariqah kunaon pang diwajibkeun thariqah semua malaikat sadayana malaikat berthariqah Bu, tong malaikat
si iblis ajajil banul jantea nya eta bertoriko kan dia Bu sasakalana alam dunia sebelum manusia diturunkan ya sebelum diturunkan manusia diturunkan heula sabangsa jin jin teh berkemampuan lain spiritual berkemampuan kekuatan antara lebih di dalam aya bisa hiber udrat narat teh aya nu cicing di jero cai ciga laut teu ngapeun aya nu boga negara di awang-awang teu ngapeun eta geus neraka itu beda-beda jin diciptakeun tina ari jin nya eta mimma jin min nah nya eta tina seuneu anu burung burahan nah aya nu min naris samu dan sebagainya tina seuneu malaikat tina naon ari malaikat mah tina cahaya nah ada panggil ibu antara nur jeung nar nur mah tina cahaya nar mah tina seuneu itu ya pilih kalangan budak daripada kalangan budak saya budak ngaran kumaran nur saya cahaya ngan entong kumaran nar mah dasar seuneu tapi lumayan bedanya hurufkeun habu kenanya seuneu nar seuneu nah di dieu aya nur aya nar dina hate urang nur Muhammad diasupkeun ku Allah Subhanahu wa taala tapi narus samu diasupkeun oge ku Allah Subhanahu wa taala tempatna dina dada nu belah kencang maka aya lapan daya dikir dipetot di hadap la ilaha illallah dibandingkeun ka kencang supaya meresihan rodail anu di jawarana teh tempat pangkalan syaitan Bu ya pangkalan setan teh nyieun pangkalan dina jero awak urang nyaeta numpakan nafsu supaya babari nyerang nur Muhammad anu disimpen dina qalbu ku Allah Subhanahu wa taala ya balik deui kana pangkalan di dieu bakal aya kesimpulan wajibna thariqah ya kumaha cara kumaha sasaran rupang heula ka thariqah Bu saha malaikat Jibril thariqahna seueur di antara malaikat thariqah pang seueur-seueurna nyaeta malaikat Jibril itu la ilaha illallah subhanallah ngan malaikat Jibril nu sok didawamkeun mayang ku malaikat Jibril nyaeta lapan sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad disebut we shalawat Jibril terang Bu sakalana nah eta disebut we shalawat Jibril anu mana didawamkeun sampoe menang 6.000 insyaallah tere loba duit Bu kapita Padahal ditaros 3 artos dawamkeun we eta shalawat da kuring mere duit paling duit loba ngan mana Bu daya itu loba duit mah ngan mana itu dah ulang milik teh ya dompet kandel lain duit ieu teh sagala rupa NPWP teh kartu NU sagala rupa aya itu teh ya kartu vaksin misalnya teh duit itu ATM baru dicolok eta ATM sopan teh minta dihampura maaf cenah grawe Allah kita 3 kali menyarekan sia teh kali pada disuruh minta dia cenah kitu sopan eta ATM eleh urang oge hayu minta dihampura ampun ya kira atuh minta dihampura jadi waktu tapi sayang seueur artos Bu dawamkeun shalawat Jibril sadinten kirang langkung kenging 6.000 alus kenging 12.000 gitu di mana shalawat Jibril sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad terus Bu tong eureun ya punyang sorangan cek bapak teh kunaha maneh punyang wae euy cenah kitu ih ke shalawat Jibril bapana cik ajengan jalan cenah kamari cenah eta kudu shalawat Jibril lamun hayang loba duit gitu artinya sekali shalawat belum aya duit anapun sajadah gitu loba rezeki intina ya duit rezeki ya cager rezeki gitu loba dulu rezeki di Allah Subhanahu wa taala ya lu seueur rezeki artos ogehan rezeki matak malaikat Jibril nya sok ngadawamkeun lapan sallallahu ala Muhammad disebut we shalawat Jibril
balik deh karena malaikat disediakan rupa-rupa aya nu maca sholawat nu maca subhanallah malaikat teu dibere nafsu ku Allah ya malaikat mah teu dibere nafsu dibere cipta cuma satu ku malaikat ku Allah beda jeung jelema cipta loba ai malaikat mah cipta hiji nu mengendalikan manusia mah loba cipta dina cipta memori atau lupa memori hayang duit memori hayang kawin ya jangan ada disimpan ada tebu memori hayang naik pangkat memori hayang boga anak bager dan sebagainya kaput sampai ke memori dina jero teh disimpen lamun memori urang dikuasai ku nafsu hayang nelek dunia ku sorangan eta malaikat mah hiji ceuk Gusti Allah sujud cipta ngan hiji la yasunallahu ma mal maksiat ka Allah cipta ngan hiji kita nanggoy aras kecangkeun berhan teh dawan nafsuan bu gitu yang jenis malaikat tangan satu jenis lain awewe lain naraki batak malaikat reuneuh malaikat bobogohan gitu moal gitu ka menonton Nabi mamopar bro itu malaikat malaikat itu sabab jenis hiji orang nafsuan ya malaikat cipta hiji tukang urutkan hujan ya unggul sugan nyalahan nyebut nyawa henteu bu teu nyalahan tukang nyebut nyawa tukang urutkan wahyu beda jeung jalma mata malaikat benu cipta hiji torikoh dasar masing-masing punya torikoh ya apalagi urang boga otak boga akal cipta sumber awut kabeh amih teu pasaling singan bisa ngondisikeun nafsu, ngondisikeun kahayang, ngondisikeun waktu ibadah nyaeta kudu diridohan buktina ku thariqah al-mu'tabaroh ana dia. Tombol jelema jin berthariqah bu. Ya, jin berthariqah. Balik deui kanu tadi sebelum ada manusia teh jin diciptakeun diturunkeun ka alam dunya nganyeun karuksakan. Pinjol lebur segala rupa kena tina seuneu ngadurukan leuweung dan sebagainya pokona geus rusak jeung gegeremetan geuning mata ditemukan fosil dinosaurus 5 juta tahun ke belakang itu betul sebelum manusia diturunkeun teh ukara itu jin jeung gegeremetan barang kita teh bu ya bah eta teh urang ngaleutik ayeuna dan seperti loba jalmana pun anggar we dibadagan hareuing mata dileutikan ku Allah itu. Nah, geus kitu dihancurkeun. Nurunkeun malaikat supaya hancur eta si jin tah dihancurkeun si jin anu bisa ka awang-awang kabur ka awang-awang ka laut kana kai gede kabur kana kai gede matak lamun ngaliwat deukeut kai gede ti penting supaya ngikik sabab heula eta teh bu nya diberi ke malaikat nyumput di dia jadi ka laut jadi we nyirok kidul itu dan sebagainya diamalkan hiji supaya dunia kacau terus dan beas si jin teh kabur diamalkan hiji dicopot anak jin hiji nu ngaran ajabil disebut Banul Jan ya dicopot hiji ditalkin dikir buat Gusti malaikat Jibril dikirna naon hiji dikira teh ya rob hiji lapan talkinana teh ya rob bahaya gitu ngobrolan teh nepikeun ka deukeut saya sebetulna nepi ka bisa hiper eta subhanallah si iblis kali tingkat langit ka hiji langit ka hiji nyaksian malaikat loba keur toriko semua toriko nu ada langit ka hiji dicopot ku si Banul Jan wah kabeh sing sabaraha ribu toriko dibebeskeun kana awakna sati dina ini kalangit kadua kalangit katujuh kan tenepi ke arasna Allah Subhanahu wa taala. Nah, toriko di atas ini hampir sempurna. Terus hampir nyerupaan malaikat Jibril jangan kan malaikat Jibril teh sabaraha? Jangan Bu, malaikat Jibril teh sabaraha sampurna ngejang-jang malaikat nya eta malaikat Jibril sadayana 360 kanan, 360 kiri. Jangan anu mana di bidangana lamun dibentangkeun di ufuk timur nepi ka barat katutupan dunia sebenarnya kumaha gedenanya Allah di jangjangna si iblis hampir menyerupai
didinya mulai banyak pengikut, terus rajin sujud, rajin ibadah, dipindah ke surga, rajin sujud, rajin ibadah, nepikeun ka aya karentak dina hatena eueuh deui saha anu pambekan ibadahna kecuali didinya mulai takabur. Orikoh tapi aya keneh kata kaburan jin dina seuneu bu saha anu panglobana ngikuti wati aing ieu. Nu sajen mah jin kabeh dirawuh ku jin eta toriko nu aya dina waktu harita di alam dunia dirawuh cuma satu nu bisa ngucapkeun jin nyaeta toriko malaikat Jibril eta shalawat Jibril eta nu mana teh kana Bu sallallahu ala Muhammad teu bisaeun si iblis eta teu bisaeun ngucapkeun eta ngan raja na toriko jadi pegangan iblis eta lapan Rabbi setiap boga pamenta ka Allah ya Rabbi ya Rabbi langsung diijabah. Ibu langsung diijabah lamun nyebut ya Rabbi. Enteunya berarti rada eleh keneh ku iblis ya. Sanggeus kitu pindah ka surga Kanjeng Nabi teh Gusti Allah Subhanahu wa taala sapaleun eta. Hampir jadi hiji deui jangjang ngejejegan 260 ngan kaburu dirinya aba wastakbara wa kana minal kafirin. Pindahkeun ka surga malaikat Nabi Adam diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Majubruk 40.000 tahun. Si jin teh nyaeta 80.000 tahun jadi imam na malaikat salat di langit ka-7 di Sidratul Muntaha. Dan teu bisa asup ka arasna Allah subhanahu sabab aya min khodalin di minat takabur aya nyeleneh nyempil takabur dina hate teu diasupkeun kana ka arasna Allah. Kalau saja kayak itu geus pansolehna jadi imam sholatna para malaikat 80.000 tahun. Lu kampung. Geus kitu si Jibril teh nempok ka Nabi Adam ngatur naon eta ngajuduk. Dititah pas sajadu kana ila iblis tasujud sarujud malaikat kabeh pas sajadu ila iblis ngan aya eta malaikat anu protes na anu saburuan qaddisu kaula tukang tasbih kaula tukang ibadah ka Gusti hanyeun jelema anu bakal ngocorkeun ketijeng ieu kakacauan cek Allah kaula leuwih nyaho daripada aranjeun kabeh tapi aya malaikat anu protes ternyata cek Imam Al-Qurtubi dina kitab Al-Qurtubi kita tafsir Al-Qurtubi nyaeta malaikat min awamil malaikat nyaeta dina awam-awamna kira-kira yang jalma pada bodoh malaikat gitu aya malaikat kan level-level rajana malaikat mah malaikat Jibril eta komandan aya deui pejabat teras malaikat eta malaikat anu 10 Bu kuningan nami-namina Bu ya malaikat anu 10 eta malaikat nu sejen mah eta mah seueur deui nu sejen itu kan malaikat teh kan eta mah teu eta setiap urang wudu ngecap cai wudu tina soca atawa napi tina wajah atau napi tina naon maka bakal jadi malaikat rahmat anu pamentakeun hampura ka eta jelema salagi encan garing babase wudu dina anggahota wuduna eta jelema malaikat loba aya pertanyaan kumaha cara mun kurut wudu eta lagrag kana kloset meureun malaikat dina kloset atuh deun teuing damal geuleuh ya da malaikat mah teu gaduheun nafsu kitu teu gaduheun nafsu sarujud ila iblis aba wastakbar sok sanajan historiko teh iblis si iblis dina waktu hari sakti Bu sakti bisa jadi dua anu melaki bisa di dia aya di ditu aya bisa mindah tempat sekaligus bisa nambaan lain jeung segala sakti segala rupa ya jika di urang wali bisa hiber dalam kesaktian teh bisa nyageurkeun dukun oge bisa nyageurkeun itu ya mata urang tong baka atuh lamun urang tastoriko terus aya khawari buat teuing ti setan buat teuing ti iblis da tujuan urang lain khawari tapi naon deket ka Gusti Allah husnul hate ka Allah Subhanahu wa taala sok sanajan historiko teu ngajamin Bu fi khotorin ajin dina pikapaureun anu gede sok sanajan historiko atuh komo lamun
Allah Rabbi. Iblis aja toriko, masa muslimat itu toriko. Iblis aja toriko talqin ke malaikat Jibril, masa Ansor NU itu toriko. Memalukan oleh iblis. Pasifatan iblis di antara tadi geus kasebut hiji takabur, kadua embung kaluhuran sehingga mung sujud ke Nabi Adam. Ketika itu kusabab ahli toriko anjeunna ahli ibadah jadi pangsolehna, jadi imam malaikat. Ya, imam salatna malaikat. Eta dipecelkeun ditundung ku Allah. Dipecelkeun ke alam dunia ditundung ku Allah kusabab takabur aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nah, embung manehna sujud ka Nabi Adam, takabur gumede asa aing ya asa aing panjang pokoknya baca kolotem asa aing ya gitu lamun urang keur boga duit ulah kakek teh dina hulu tetenya dina taktak bekila taktak mah semplang ke hadap deui urang kakek teh loba duit lagi keur duit pias Allah Rabbi keur loba duit loba gaya duit mah Gusti cukup oge sabedug sekali eta ulah kitu agar sabab hati urang lain milik duit tapi milik Allah. Jiwara urang milik sabu milik Allah. Anak urang milik Allah. Kahariwang boleh punya tapi tong kaleuwih duh sok sieun anak teh teu dahar euy, sok sieun anak teh teu boga duit, sok sieun anak teh teu manggih dahar boh kumaha mangkani eueuh jauh di pasantrenkeun sok sieun budak teh teh anu tong gede teuing kahariwang wajar ka anak. Tapi pasrahkeun ka Allah, da urang oge diurus ku Allah. Budak oge disaha ku Gusti Allah, dunia na oge disaha ku Allah Subhanahu wa taala. Hiji hariwang pembalu. Tadi tak sifat iblis takabur ditundung ku Allah. Nah, gua ditundung ku Allah, ngeceng ke alam dunia. Belakang iblis kan Nabi Adam di surga teh ditundung ke alam dunia teh curang sieun. Tapi kamenta ka Allah Subhanahu wa taala erek dasarkeun umat Islam Bani Adam. Nah, erek dasarkeun Bani Adam, erek dasarkeun manusia nepikeun ka poe kiamat. Ya, nepikeun kamenta di kumaha Rabbi anjirni ila yaumi yub'atsun untuk pada ayatnya. Jangan boleh ngopat-ngopat para ajengan di dieu pasti dibenerkeun. Gusti mugi Gusti ngadagokeun kana umur kaula ila yaumi yub'atsun nepikeun ka poe kiamat. Maka nepikeun ka ayeuna si iblis mah can maot Bu. Can maot si iblis. Beda dengan anak turunan iblis. Nya, loba nu maot, aya nu maot, aya nu ngican. Kitu teu panjang umur atau boga jaminan panjang umur nepi ka poe kiamat. Anak turunan iblis mah. Ngan iblis-iblisna ijadil-ijadilna hiji nu boga jaminan nepikeun ka poe kiamat. Teu bisa maot eta mah. Ngan iblis-iblis teh saja turunan-turunanna bisa maot. Ya, bisa maot. Misalkan peperangan hiji pae, loba nu pae aya hitungan buka teuing batasan umur mah dina pikeun ka sabaraha taun kitu. Ka apal benten yang jelema panjelema mah tak aya nu panjang-panjang teuing kalau umat Nabi Muhammad mah nya langkah nu meuntak tepi ka 100.000 langkah Kanjeng Nabi na oge nonton pikeun ka 63 tahun. Jadi ayeuna lamun aya nu geus 60 tahun eta teh hiji deui eta saeutik deui 3 tahun deui Bu siap-siap. Aya 50 tahun dia aya 17 tahun deui Bu siap-siap. Itu nya lamun nepi ka 60 tapi da umur mah kan Gusti anu terang. Nya kadang-kadang budak di jero beuteung keneh geus dijawaan teh mah ngan dicabut deui keur dina jero beuteung keneh. Aya nu orok maot dina jero beuteung keneh. Aya nya umur mah Gusti anu ngepeng Bu. Matakan teu dibejakeun iraha maot. Dan sababna supaya orang hati-hati hirup di alam dunia ingat kana maot buat teuing isuk atana pijeto. Jadi urang teh teu pararadunya, teu pararadu hirup teh teu saenakna batur teh mereka batur teh ngeureupkeun ingat tuh bisi urang paeh manten isuk teh gerang tadi hampura. Tah ingat kadinya teu tulus itu dah.
ketika si iblis ditulung ku Allah tina surga, iblis geus menta diawetkeun umurna nepi ka poe kiamat terus menta deui Gusti menta ngagoda kaula izinan ngagoda kaula jeung Gusti kusapa padoa nama kelamat robi contoh manehna langsung kita ngan hiji anu teu diijabah ku Allah teu dibikeun ku Allah ka si iblis nyaeta hatena jelema menta ngabolak-balik qalbuna manusia ku Allah teu dibikeun sabab kudinya Allah hendak cipina jelema sababnya al-qalbun nas baina aydiyah cenah-cenahnya mun telepat keteranganna ari qalbuna jelema teh di antara jari samarina Allah Subhanahu wa taala jadi ngabulak-balik hatena jelema mah kumaha Gusti lamun nameh donasi minta enak Gusti Allah atau pinjam duit yang misalkan lagi pinjam duit kalau aturan ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan si anu daekeun bareng pinjam ka kuring Gusti balikeun hatena dan ngoyakeun hatena mah Gusti urang mah nyarita euy pinjam duit karena tadi dibere tadi balikeun hatena ku Allah kitu teh dibere dibalikeun dioyakeun hatena ku Gusti Allah kita mah kotor mah urang bisa pinjam duit jatena eta Soblin. Ketika erek penta hate jelema teu dibikeun ku Allah, da anu ngomekeun ngabulak-balik hate jelema mah Gusti Allah. Si paling berharga. Komo dibacakeun ya perjalanan jeung manusia, mulia jin, mulia malaikat. Pertanyaan di dunia dina keterangan, ternyata mulia jelema perjalanan jeung kumaha? Wah, mal anggeus ke kerajaan hareup. Seterusnya ketika iblis keluar di alam dunia di surga, iblis dendam ke Nabi Adam gara-gara si Adam dikeluarkan ke alam dunia. Awas ya ku iblis keluar di surga nyalah kanjeng Nabi Adam bapak urang sadaya Nabi Adam teh itu dah nyalah nepi ka digodana eta si katakan yang Nabi Adam ku si iblis nepi dan ngadahar buah kholdi tak ketika ngadahar buah kholdi maka kabuka pegoreng duana eta Nabi Adam jeung Nabi jeung Siti Hawa jadi telanjang bulan budak ayeuna mah dipelongkeun meureunna nya mun ajengan elis maka bintang eta telanjang bulan duana turun ke alam dunia jadi telanjang eta teh ya ditutupan ku daun buah kholdi ku sabab geus ngadahar buah kholdi lamun cek tafsir Israiliyat mah nya awewe ngadahar buah kholdi dua siki jadi untuk video dua matak gede videona eta cek tafsir Israiliyat geus cek abdi nya sasakalana awewe aya gede dadana teh ngadahar buah kholdi jadi di dieu menjepul dua aya lalaki mah apan kieu nya geus ngadahar kapangieun ku Gusti Allah disebutkeun ka dieu batak nyapel ada dana jadi kita yang ada Allah beda jeung dada laki eta teh sasakarteh ada dua gol Siti Hawa aya laki kumaha ye leuwih era ieu cerita kita laki kapangieun ku Gusti Allah geus keur nikel pohon di dua nya dua buah laki itu antung-antunganmu itu buah tertulis era sebutkeun ka dia napa si buah jadi hanya endog dan dua eta lamun parang ka laut mah nyata jadi endog asin Bu, di situ saya ajaran bapaknya ka laut. Ada tendong asin, Bu. Ya, apa kau yang di laut mah asin gitu. Tak eta sasakalana, Bu, biasa eta mah. Israiliyat teh boleh dipercaya eta mah gitu. Kanjeng Nabi Adam ku sabab ngadahar buah kholdi diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Eta teh lain kasalahan tapi si B foto perjalanan sababkan Nabi Gusti Allah ngadamel kanjeng Nabi Adam sengaja diturunkan ke alam dunia pikeun khalifatan fil ardi mimpin di alam dunia itu kan perjalanan ketika Nabi Adam diturunkan ke alam dunia apa Nabi Adam digoda iblis Nabi Adam itu nyalah iblis tapi iblis ketika diturunkan ke alam dunia nyalah kanjeng Nabi Adam itu pasipatan iblis sok nyalah batu saya Bu membolehkan ka batu eta teh sifatna iblis geus toriko komo encan toriko si iblis geus toriko geus diga kitu jadi makhluk anu
dibenci, jadi makhluk anu pambosana, jadi bakal jadi pangeusi neraka kena teh. Nu geus teriku kumu lamun aja. Ya, jadi ini kan pasipatan iblis biji uji beria takabur. Kata iblis. Ya, iblis ya kan. Gitu. Saterusna ketika orang cilaka neangan kambing kita bisa salah batur, nggak salah batur itu boga dendam kabatur. Pendendam itu adalah sifat iblis sehingga sesungguhnya amal soleh na eta jelema lamun aya min khordalin minat takaburi aya saeutik we nyempil dina hatena rasa takabur moal diasupkeun bu ka Gusti Allah kana surgana Gusti Allah. Hayang bu lebet ka surga bu hayang. On saya sami diambil toyong lebet ka surga. Mudah-mudahan jadi kartos bu. Kartos. Tinggulan intina ketika saya kabang-kabang ya ngobrol teh. Nya ngadadak kitu tah judulna nama naon atuh kitu era judulna nama geus we ngaji iblis we judulna namanya bu. Gitu. Nah, tapi itu pasti pakar iblis di antara anak loba keneh ya bu. Lamun diterangkeun moal ambeus ketika kerajaan hareup. Nah, gitu. Da sabab diterangkeun kumaha sapoe sabulan sekali morangan kerajaan hareup pada sebulan sekali. Mata terserah. Ya intina urang beberes akhlak, lamun urang hayang husnul khotimah, kudu husnul akhlak dohiron waba tinan supaya husnul khotimah. Da eta final hirup di alam dunia teh eta maot husnul khotimah. Lamun maot aya dua pilihan. Nah, ada husnul khotimah tapi suruh khotimah. Lamun husnul khotimah pasti urang ibadah. Ya, maut nakeran maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya, baca lafaz la ilaha illallah pasti asup ke surga eta. Jangan aya amal kurang seutak saeutik disapaatan ka Kanjeng Rasul. Lamun urang rajin ibadah utuh muka Kanjeng Rasul ditambah deui muslimatan dasar sholawatan di muslimatan insyaallah bu cek sawareka terangan sing saja manu ahli sholawat maoka dipapangkeun ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urangnya sing janten ahli sholawat itu sekonyong-konyong menang sapaat Kanjeng Rasul urangna bedegong mual-mual. Sabab ari sapaat Kanjeng Rasul mah cek sapalihna katerangan kieu ngumplitan sapaat Kanjeng Rasul. Lamun jelema migawe perkara nu sabul mubiqat dosa-dosa gede moal menang sapaat. Anu menang sapaat mah ngumplitan siga urang baranjang ka warung. Cenah ieu sabaraha meuli anu mineral bu, meuli anu mineral 20.000 sadus. Ternyata kurang 2.000 duit teh. Da geus pake kana kolopak cikene kitu aduh ya bu torojole mah impin wios buku api ta 2.000 teh tah nu 2.000 mah nu ngajejegan teh eta teh ngaran teh siapa lain kieu arek meuli NU mineral 20.000 ari boga duit kan 5.000 sugana nu nyapaatan 15.000 deui lain nyapaatan nu kitu mah. Ya, mereng nginjem itu gede-gede teh mah ngaran. Tah, teu salat, tara puasa, hayang menang sapaat ti Kanjeng Rasul moal meunang bu. Anu menang sapaat mah anu dosana sautak saeutik, amalna kurang sautak saeutik pikeun ngumplitan prosedur asup ka surga teh tah disapaatan bukan Rasul dikumplitan. Gitu, eta ngaranna siapa? Jur sapaat. Sapaat utama dipegang ku Kanjeng Rasul, sapaat politik ku para ulama, ku anak, ku indung, ya ku kiai, ku ajengan, ku babaturan bisa sapaatan bu, babaturan. Jika di akhirat, misalkan kianya, misalkan kuring kalau saya misalkan, babaturan bisa nyapaatan di akhirat. Misalkan kuring teh asup ke surga, kuring dah. Misalkan kuring teh asup ke surga, babaturan teh akan kan kompong sebagainya. Jadi Gusti akan dari mana? Kata yang di surga. Kalau Gusti apa? Misal itu. Oh, karena neraka, cenah bagai kena nanti, cenah kena neraka. Aduh, Gusti kuring warga udah di neraka, mudah-mudahan jangan. Sabab aja tepan sok bareng pengajian salawatan yang surga kuring. Ya Allah ngajarkeun. Nah,
sedangkan eueuh hiji oge doa nu dijero surga nu teu dijabah ku Allah mangka bakal dihanjatkeun dago aya pamenta ahli surga dihanjatkeun sok kajan proses hukum teh berat eta jangan geus kitu ku sabab aya pamenta teh ahli surga aya dispensasi diangkat itu Bu nah bisa nyapaatan antara urang jeung urang antara urang jeung ajengan gitu kan murid ka guru bisa nyapaatan bisa di mana ngajian kana bisa ibadah penyebab itu oh dituduhan ku guru kuring gitu lah bogaeun jangan kasapaatan anak ku kolot ku anak kasapaatan ya misalkan si A teh boga anak si B teh asup ka surga mun tadi surat mustaqim lagi sakilat kolebat jelek geus diditu mantenya geus tepi eta dina surat mustaqim kana lawang surga eta sing budak ulang-ulang keneh wae na surga ditanya ku Allah Subhanahu wa taala hei budak cicing wae di dinya lain asup nah surga kaula teh kurang indah nah surga kaula teh kurang ngareunah nah kurang naon deui di surga ngomong anjeun pasti ku kaula bakal diijabah keheula Gusti kuring moal ngareunah sok sanajan cicing di surga nu pinuh ku kanikmatan moal ngareunah lamun ibu bapa abdi masih ambang-ambangan keneh dina neraka jahanam na'udzubillahi min kasapaatan Gusti angkatkeun ibu rama api barengkeun jeung api asup ka surga eta teh diangkat dina neraka beungeut pater remong keneh ngebut dina film geuningan anu belang mercon cegur ngepuh eta awakna teh kitu dimandian heula dina talaga ya talaga Kautsar talaga Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Kanjeng Nabi Muhammad maka bertalaga gitu bisa kudu cangkir teh dibilang teh saloba bilangan bintang sing sahaja manu ngideung sacangkir tidinya salaku tidinya moal papangi hanaan alladziina nadba'u ba'daha abadan jadi moal papangi jeung hanaan saendang-endang saumur-umur lamun kita sarot tina talaga Kautsar kagaduh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keur saha keur umatna anu rajin ibadah tuh bisa nyapaatan Bu mudah-mudahan orang saling sapaatan saterusna ku jalan ieu abdi mah nitip ti ayeuna umajak hayu belajar ibadah jeung nitip thariqah Bu da eta-etana kumu zaman ayeuna jalma teh maralaweun hatena haruras lalobana teh hayang kana kamewahan dunia poho kana maot demi mencapai dunia anu bergelimpangan jelema mikir teh aya nama geus mikir hayang hirup meunah di alam dunia. Eueuh hiji oge langka anu mikir kumaha carana paeh ngareunah. Nu hayang hirup ngareunah hampir 100% di alam dunia mikir kumaha carana hirup meunah. Tapi teu dipikiran kumaha carana paeh ngareunah. Mata kieu thariqah Bu. Nya ka mana bae thariqahna nama? Ari simpuring jeung ketua jeung sekjen PCNU mah thariqah qadiriyah wa naqsabaniyah nu keur maksakeun dikreuyeun nya maksakeun teh Bu embung teu purun kana ibadah teh bubuhan simpuring majalma kieu teu purun kana maksakeun Allahumma maksakeun ta eta nitip simpuring hayu urang babarengan jaga ibadah jaga akhlak cuan perhatikeun thariqah anu atos terus leungeunna kita acan kataros anu atos ngiringannya ka hadir tongadangnya bisuk di sisi pikir thariqah masesat menolak ilah Allah nutup kamir hulu ada teh hayang teh terasa we kitu kalau bakal tipu meunah ibadah lamun ibu geus rasa asup pada thariqah bakal karasa lagatul ibadah enakna ibadah ya balah sakitu sakit panjang sakitu mudah-mudahan orang biasa mau husnul khotimah saya di dunia saya di akhirat wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami jemaah